Bismillah jadi wiwitan, alhamdulillah pujian, rahmat salam kapanutan, Nabi Muhammad junjunan, ka sahabat ridhoan, kula wargana kabehan. Ieu nazom singkat pisan, itung-itung peringatan, umumna ka ikhwan, utama ka diri pisan, jalma di zaman ayeuna taleder kana solatna, padahal eta dosana kacida pisan gedena. Nabi atos nyarioskeun, dina hadis dijelaskeun, umat Islam akhir zaman kana solat naringgalkeun, kana solat 5 waktu, poho ka Allah nu satu. Lamun jalma masih solat, aya harepan salamet, tapi lamun geus teu solat, baladna si iblis laknat, bakal poho kana tobat, paehna moal salamet, hirupna moal manfaat, usahana ge darurat, bakal cilaka mautna, seuneu neraka tempatna, jalma anu tara solat, rugina dunya akhirat. Dina hadis diterangkeun, ku rasulna dijelaskeun, nu sok taleder solatna 15 siksaana, genep siksaan dunyana, 3 di waktu mautna, 3 di jero kuburna, mangka urang sing paurna, 3 deui nu beratna, dina poe kiamatna, siksa anu di dunyana, diangkat berkah umurna, kadua kucel beungeutna, teu aya sinar wajahna, katilu kabeh amalna, ditolak ku pangeranna, kaopat teh duanana, teu pisan ditarimana, kalima teu kabagean, duana para solihin, kagenep nu rugi pisan, mautna teh tanpa iman, siksaan waktu mautna, kacida pisan hinana.
Kacida pisan laparna, kacida pisan hausna, najan salaut nginumna, moal leungit halabahabna. Siksaan jero kuburna, digencet liang lahatna, ku tarik gencetanana, nepi ka potong tulangna, dihuru kuburanana, ku seuneu banget panasna, dipanggang dina ruhakna, ti beurang jeung ti peutingna. Allah ngirim ka kuburna, oray nu banget gedena, Sujaul Aqra ngaranna, macokan kana badana, terus teu aya eureuna, dugi poe kiamatna, siksaan poe kiamatna, malaikat nu beungisna, mawa rante besi baja, panjang 70 hasta, dikalungkeun ka pundakna, diasupkeun ka sungutna, ditobloskeun ka duburna, atuh kacida nyerina, eta kitu siksaana. Jalma taledor salatna, Jibril turun ka Rasulna, nyandak wahyu ka nabina, ya Muhammad perhatikeun, wahyu ti Allah regepkeun, Allah moal narimana, ti jalma tara salatna, puasana sodaqohna, teu ditampa sadayana.